Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu eta hiji pasal wal iktisalatu jeung ari tempatna mandi jeung ari pirang-pirang mandi al masnunatu anu disunatkeun sab'atu asyara eta aya 17 naonana guslan mandi na kedudukanna jadi naon tamyiz at-tamyizu wal ismul mansubu al-mufassiru lima in bahama minat dawati nuduhkeun kana dat jadi datna dicaritakeun tungtung haridung euy naon jeung haridung itu kopi ngaranna naon tamyiz. Ghuslul Jum'ati tegasna kahiji mandi Jum'ah. Lihadiriha pikeun hadirna Jum'ah. Lihadiriha pikeun hadirna Jum'ah. Wa waqtuhu jeung ari waktuna ghuslun. Wa waqtuhu jeung ari waktuna ghuslun minal fajri eta tina mimiti pajar. As-sodiki anu bener. Wa ghuslul idaini jeung kadua mandi dua id. Al-fitru tegasna kahiji Idul Fitri wal Adha jeung Idul Adha. Wa yadkhulu jeung asup naon waktu hadal gusli waktu ieu adus atau mandi binis fil laili ku setengah na peuting. Jadi sunah mandi teh kahiji tina rek Jum'ah kumalamun awewe kan lihadiriha pikeun hadirna Jum'at kumalamun perempuan yang sunah teu mandi dia sampai Jum'ah coba tempo tengah. Wa fi nuskhatil lihadiri biha bisi gotil jam'i wa ala kulli fal muradi min may yuridu huduruha wa ilam tajib alaihi bal walau haram alaihi hudur kama hadrat al martoy ayatah keteranganna. Sunnah sote pikeun naon? Sunnah seorang laki-laki yang lihat dirihil Jumat pikeun ngahadiran salat Jumat. Kumalamun pikeun awewe lam tajib alaihi bal walau harama alaihi al huduru kama law hadarat al mar'atu bi ghairi idnin bi ghairi idni zaujaha bi idni zaujiha li hadis man ata al jum'ata minar rijali wan nisa'i faitasul wa man lam ya'tiha falaisa alaihi syai'un. Oh, jadi bagi perempuan ceuk usoni tina sarahna perempuan pun sunah mandi ketika rek hadir Jumat. Awas, ketika rek hadir Jumat. Kenapa? Sunnahna mandi poe Jumaah itu lihadirihil Jumat pikeun ngahadiran salat Jumat. Bagaimana kalau perempuan? Perempuan lamun rek salat Jumat maka mandina sunnah. Menang kitu awewe salat Jumat menang. Ku tinggal dina sarahna bi idni zaujiha ku aya izin salakina eta awewe. Berarti lamun kalau perempuan salat Jumat dengan izin suaminya berarti mandina ge kabawa jadi sunnah. Tapi naon hukum salat Jumat tetap naon? Tetap sunnah, tidak wajib. Tidak wajib perempuan salat Jumat. Tapi lamun misalnya hayang kekeh baheula di dieu aya di salat Jumat awewe. Aya, cuman harus dengan naon? Kumaha lamun teu diizinkeun ku salaki maka tingali haroma lihadiriha, maka haram untuk perempuan hadir salat Jumat kalau dicaram ku salakina gitu. Nah, kan eta mah hukum salat Jumat. Nah, ini lagi membahas masalah hukum naon? Nah, hukum mandi. Nah, maka mandi Jumat itu sunnah kalau lihadiril Jumat untuk hadir salat Jumat. Mafhum mukhalafahnya kalau tidak hadir Jumat berarti teu sunnah. Jadi lamun aya lalaki mandi si Akbar mandi isuk-isuk mandi salat Jumat. Hei kasarayaan teu salat Jumat maka hukum sunnahna leungit. Karena naon? Hukum sunnahnya mandi pada hari Jumat itu nuturkeun karena hukum Jumat. Lamun salat Jumat maka hukumna sunnah mandina. Kalau tidak salat Jumat maka hukum sunnahna ge leungit. Kulantaran kos kitu laki-laki nu teu Jumahan teu aya kasunatan mandi, awewe nu teu Jumahan pun tidak ada sunatan
mandi. Kenapa? Karena elatnya sunnah adus poe Jumat teh lihadiril Jumat, bikin ngahadiran sholat Jumat. Sebenarnya Jumat itu lain poe. Sabab lamun ngitung poe itu kan orang dina Islam minggu itu kan bukan minggu. Ahadnya, ahad tina hiji. Isnen tina Senin tina isnaini. Selasa tina salasun. Rebo tina arbaun. Kemis tina misun. Sabtu dari atun. Berarti lamun Jumat harusnya sitah. Jadi poe sitah gitu. Dan memang di Arab itu poe sitah lain poe Jumat. Kenapa dinamakan poe Jumat? Karena di hari sitah diadakan sholat Jumat. Maka Jumat itu bukan nama hari, tapi nama kegiatan yang dilakukan keumuman umat Islam. Yang keumuman itu laki-laki itu kan, awe mah henteu. Maka disebut hari Jumat. Jadi Jumat ya baheula mah karena lain hari Jumat, hari sitah. Bukan sholat Jumat seperti hari Minggu. Ya kan? Nama apa? Nama aslinya kan hari sitah, bukan hari Jumat. Kenapa? Karena ada sholat Jumat dina poe sitah. Tadina poe Minggu sarua. Poe nama lain Minggu sebenarnya, berarti ngaranna Ahad. Kenapa jadi Minggu? Karena dulu zaman penjajah ada namanya pendeta, namanya Domingo. Jadi ketika ditanya ke orang-orang non-muslim, ke Kristen, reka mana? Reka gereja. Saha pendeta na? Domingo. Jadi kadang-kadang nama apal pasti ke gereja ka mana? Ka Domingo. Jika ieu karek awal-awal maki pot reka mana? Ka imah si Eka. Tapi lamun cere manaon? Henteu nyebut imah si Eka ya, reka mana? Arek si Eka disebut langsung ngarana. Nah itu ya gitu. Mau kemana? Mau ke gereja yang naon? Nu khutbahna ngarana Domingo gitu. Jadi kita kadi nama jadi tereh. Reka mana? Kasih Domingo. Kemana? Domingo. Kemana? Minggu. Kemana? Minggu. Jadi Minggu demi kayana. Jadi Minggu itu nama pendeta pada awal. Jika sholat Jumat pun itu namanya hari sitah. Cuman karena ada kegiatan sholat Jumat, maka di kebiasaan lisan orang sok nyebutkeun, ngaleungitkeun naon? Ngaleungitkeun kalimat sama mehna kebiasaan orang eta. Jika kieu kamana balanja, bener tuh jawaban eta. Belanja itu tempat apa pekerjaan? Pekerjaan. Kalau bahasa kemana berarti yang diharapkan jawaban tempat. Jadi salah sebenarnya. Reka mana mau kemana sih? Belanja salah. Sabab hakikat mana? Reka mana? Reka pasar, pagaweana rek balanja. Karena pertanyaan mau kemana itu jawabannya harus keterangan tempat, bukan keterangan kerja. Berarti kalau ditanya mau kemana, mau belanja itu salah. Jawabannya kudu naon? Mau kemana? Mau ke pasar. Ayo lebih parah deh. Kemana? Biasa. Kamu biasa mah itu jawaban naon eta gitu. Cuma kan itu namanya kalimat naon? Kalimat anu teu kudu make naon teu grammar gitu. Ayo nu, kemana? Nah, gitu kan. Kitu unggul geus arti kemana? Ngalong mah ka ditu nama kan gitu. Ulama teu make naon? Aya nu tengah jawab naon tapi batur ngarti. Ka mana lompat we hate. Wah, pasti saya teh mah. Rek kabur kan gitu. Itu namanya apa? Pertanyaan-pertanyaan yang jawabannya tidak harus lengkap. Jurumiyah sote. Ari jurumiyah naon? Kalimatnya kudu murakab mufid dan murakab mufid wado gitu kan. Kudu murakab kudu mufid. Lamun ditanya, "Ka mana kitu anu unggul mah teu mufid eta mah. Lamun ditanya, reka mana reka pasar lama, reka imahna saha teh? Mbak Anjar, rek balanja kan gitu. Jawabnya panjang teuing, nanya lagi reka mana gitu. Reka mana berarti keterangan tempat bukan pekerjaan. Sedangkan belanja itu reka mana biasa ngaji. Nah, ngaji tempat lain. Lain berarti ketika ditanya reka mana ngajawab ngaji itu salah. Kecuali mungkin reka mana reka gajebrot. Nah, gitu. Rek naon? Karek ngaji. Kan panjang teuing gitu. Orang Sunda mah rasa nu singkat teh jawaban teh. Rek mana ngaji gitu. Dalam lamun secara ilmu bahasa itu salah. Nah, itu guys seperti Jumat. Nah, hukum sunnahnya mandi Jumat itu mengikuti sholat Jumat. Berarti mafhumnya kalau sholat Jumat sunnah mandina, kalau tidak sholat Jumat tidak sunnah. Waktu minal fajri sodiki. Waktunya dari pertama fajar sodik yaitu fajar kedua. Jadi fajar pertama namanya fajar kizib, fajar bohong yang sekitar jam 2. Nah, kalau fajar sodik itu namanya fajar benar, yaitu datang waktu
subuh, datang waktu subuh. Dan sebenarnya as-sholatu khairu minan naum pada adzan subuh itu sebenarnya diletakkan pada zaman Nabi itu di adzan awal, yaitu yang adana Bilal bin Rabah, Bilal bin Rabah. Jadi nambahan as-sholatu khairu minan naum itu Bilal bin Rabah, sedangkan Bilal bin Rabah itu spesialis adzan fajar, bukan spesialis adzan subuh. Berarti kalau kita kembali kepada hukum, sebenarnya as-sholatu khairu minan naum itu bukan bacaan adzan subuh, tapi bacaan adzan awal. Nah, geuning diurang dipakai di subuh, da urang mah eueuh adzan awal. Makana adzan awal lapatna dipindahkeun kana lapad adzan subuh. Tuh. Kan ari as-sholatu khairu minan naum teh naon? Lapad ngahudangkeun salat teh leuwih alus tibatan sare ari dina Islam ngahudangkeun teh lain wayah subuh, tapi wayah tahajud ngahudangkeun. Jadi subuh mah lain. Ketika jalma geus datang waktu subuh geus lain wayah ngahudangkeun, jalma geus karumpul di mana? Di masjid. Eta mah. Jadi adzan eta mah sebenarnya untuk adzan fajar kidib, adzan awal. Cuman kulantaran diurang adzan awal da loba fitnah. Fitnah jam adzan awal jam 2, salat subuh jam 2. Pas datang subuh adzan deui, wah lohor ieu mah lohor. Nah, subuh kene. Itu salat salat Jum. Wa ghuslul aidina al-fitru. Jadi salat sunah naon? Adus Idul Fitri. Wa yadkhulu waqtu hadzal ghusli binisfil lail, pertengahan peuting. Berarti tengah peuting. Dan awas, pergantian bulan Hijriah itu bukan tengah malam. Pergantian bulan Hijriah itu adalah ketika terbenamnya matahari. Jadi sebaliknya kalau Hijriah, kalau Masehi itu dihitungnya dari apa? Dari jam 12 malam. Kalau bulan Hijriah dihitung nanti jam genep lah kira-kira. Lain jam genep tapi terbenamnya mataharinya atau waktu maghrib itu pergantian tanggal. Wal istisqa ujang istisqa sunah mandi istisqa aya tolabus sakoya tegesna nyuprihna naon nyebor nyuprih panyebor aya tolabus sakoya tegesna nyuprih panyebor minallahi taala ti Gusti Allah taala. Sunah deui mandi ketika rek salat istisqa pada cai atulah mandi cai mah karena butuh cai gitu ya naon rek istisqa. Wal khusupi goslul jum'ati khusupu wal khusupu goslul jum'ati. Oh, lamun rek dibawa lapat gosluna maka diidopatkeun. Ari dopat isim tingkah jr wa amma mayuh padu bil idopati panahu qalika gulamu zaidin, berarti hakikatna takdirna wa goslul khusupi. Jadi wal khusupi jeung salat khusuf lil qamari pikeun bulan. Wal khusupi jeung kusuf lisamsi pikeun matahari. Jadi khusuf jeung kusuf teh artina sarua, artina gerhana ngan pikeun gerhana bulan disebutna khusuf, pikeun gerhana matahari disebut kusuf. Eta ge sunnah hadus. Wal ghusluman jeung mandina jalma. Wal ghusliman jeung mandina jalma. Oh iya mau goslu ima. Wal gosluman jeung mandina jalma. Wal goslu jeung mandi min ajli goslil mayiti tina arah-arah mangamandian mayit. Musliman eta mah muslim kana bukti mayit au kafiron atawa kafir. Setelah kita memandikan orang muslim ataupun mandikan mayit kafir maka disunahkan mandi. Kamu cek Sunda mah lamun teu mandi teh bakal dijungjurigan cenah gitu. Nya eta maksa maka supaya urang ngalakukeun ibadah sunnah. Ngan carana kan kitu ari kolot mah. Pamali. Pama ari henteu perkara li eta pikeun kuring, ngan urang balikan. Pamali maka eta tetep perkara li eta pikeun kuring. Jadi teu pamali ieu gitu. Pamali teh alus gitu. Kan kolot mah sok bahasa siloka. Ngadahar tong ngadahar cawung dempet. Nah, pamali we cenah kolot. Padahal mah hawak dua didahar sekaligus. Tong cina panto matak dong tot jodoh, lain nonton jodoh ngahalangan jalan inti nama.
Wa ghuslil kafiri jeung mandina jalma kafir. Idza aslama di mana-mana asup Islam eta si kafir. Ilam yajnub salagi henteu junub si kafir. Ilam yajnub salagi teu kufur lagi teu junub si kafir fi kufrihi dina kufurna si kafir. Walam tahid jeung henteu head saha al kafiratu jalma kafir awewe. Walam tahid jeung teu head saha al kafiratu kafir awewe. Wa illa jeung lamun henteu head henteu junub gitu. Henteu jeung henteu isbat jadi manfi jadi isbat. Maneh molornya henteu molor berarti molor. Henteu molor berarti molor kan. Makanya hati-hati jawaban ke situ. Ah sia nyongkot udud urang. Henteu lain urang. Anjam lain urang berarti urang gitu. Ka hade tah. Mana nyongkot udud urang? Lain urang. Berarti naon? Ketika man plus tambah plus kali plus min kali min plus kan gitu. Negatif kali negatif positif kalau positif negatif gitu. Jadi gitu sarua eta ge. Dia mun naik ka bohongan jelema teh gitu. Mah nyokot udud urangnya. Henteu urang. Nah berarti urang. Apa anaon aya dua kalimat manfi tambah manfi jadi musbat. Nah wa ila jeung lamun henteu junub berarti junub gitu. Wa ila jeung lamun henteu junub jeung henteu head kumaha tah? Misalnya ke wa ila jeung lamun teu ilam yajnub fi kufrihi alam tahid kadinya. Wajaba maka wajib naon al-ghuslu mandi ba'dal islami sabada Islam fil asoh cekaol asoh ketika aya mualaf asup ka Islam maka sunnah mandi. Tapi ketika kafirnya dia dalam keadaan haid ataupun dalam keadaan junub maka mandina wajib. Cekaol asoh. Kumaha cek pendapat nu sajen wakila jeung cek hiji kil yaskutu eta gugur. Cek pendapat nu sajen berarti kaol sohi kan? Asoh lawana sohi. Cek kaol nu eta mah cek pendapat yang lain mandi ketika kita masuk ketika orang kafir masuk Islam maka ngagugurkeun sakabeh naon? Junub jeung haid. Ida aslama di mana asup Islam eta si kafir. Wal majnunu jeung anu gelo, ulah nyebut gelo nama. Ada undang-undang terbaru tidak boleh nyebut orang gila, tapi ODGJ. Ya logatna lain gelo, awas si tawa polisi maneh. Wal majnunu jeung ODGJ. No ODGJ. Orang dalam gangguan jiwa. Sekarang ada undang-undang baru tidak boleh nyebut orang gila, bisi orang gila ngalapor ke polisi. Maka orang bisa dipenjara. Wal majnunu jeung ODGJ. Wal mugma alaih jeung pingsan. Anu pingsan. Idza afaqo di mana-mana cager. Eta majnun jeung mugma alaih. Walam yatahaqqaq jeung henteu ngahak. Jeung henteu nyata hak. Henteu nyata. Walam yatahaqqaq jeung henteu nyata min huma ti eta majnun jeung mugma alaih. Naon inzalun keluar cimani. Fa'ilam tahaqqaq maka fa'in tahaqqaq maka lamun nyata min huma tisi majnun jeung mugma alaih naon inzalun keluar mani wajib naon al-ghuslu mandi. Jadi jama gelo jama sakalor ketika dia cager idza apa kok maka sunnah mandi. Tapi kalau ketika geloknya dan ketika dia naon pingsan dia mengalami junub maka wajib mandi. Itu elatna lain elat sunnah mandi tapi mandi wajib. Ala kullin kasaban-saban sahiji min huma ti eta ghuslun ti eta majnun jeung mugma alaih. Wal ghuslu jeung mandi ingda iradatil ihrami nalika ngamaksud ihram. Sunah deui mandi rek ihram. Wala parko jeung eueuh parawan kolot fi hadzal ghusli dina ieu. Kade bisi perang kolot. Wala parko jeung eueuh bedana fi hadzal ghusli dina ieu mandi baina baligin antara nu baleg wa ghairihi jeung salianti baleg. Jadi rek baleg rek teu baleg tetep sunnah ketika rek ihram.
Wala baina majnunin jeung henteu antara jalma gelo wa akilin jeung anu boga akal. Wala baina tohirin jeung henteu antara anu suci wa haidin jeung anu haid. Fa ilam yajid maka lamun teu manggihan saha al muharrimu anu ihram. Fa ilam yajid maka lamun teu manggihan saha al muharrimu anu ihram al ma'a kana cai tayammama tah tayamum si jalma atau si muharrim. Ya tayamum. Kumaha praktek tayamum mandi apakah gugulingan dina padang pasir? Henteu. Kan wudu. Gagantina tayamum. Tayamum berarti anggota wudu anu sebagian anggota wudu anu dibasuh gitu. Man muka jeung telapak tangan. Cek sebagian kaul nepi ka naon? Pigeulangan, cek sebagian kaul nepi ka siku. Kumaha mandi? Ah, mandi ge sarua. Awas, mandi yang tayamum yang menggantikan mandi itu prakteknya sama dengan tayamum mempraktekkan wudu. Sabaraha wae kieu. Tapi niatan naon niat aduh contoh awe head ketika beres head nanti ternyata naon eueuh cai maka tayamum praktek tayamumnya naon? Nawaitu tayammuma li rafil hadasil akbari lillahi fardu lillahi ta'ala. Fardu kan ya. Kalau adus hukumnya fardu. Wal ghuslu jeung mandi lidukhul Makkah pikeun asup ka Mekah. Limuhrimin pikeun anu ihram. Wa bihajjin. Wa bihajjin ku haji awimroatin au umrotin atawa umroh rek haji rek umroh eta ge sunnah mandi. Walil wukufi jeung pikeun anu wukuf bi Arafata di Arafah. Loh geuning Arafata. Bi Arafata bi Arafati. Bi Arafata bi Arafati. Ting eng bi Arafata bi Arafati, bi Arafate. Bi Arafah pata isim goer mun sorif. Nah tepan kana kunaon isim goer mun sorif? Alamiah ngaran teh ngaran lembur Arafata. Kecuali lamun make alif lam wajur robil fathati malayan sorif. Lamun ngajeerkeun isim goer mun sorif eta kupa ta ilam yakun au yakubal da'al rodib kecuali lamun naon lamun diidopatkeun jeung make alif lam. Jadi mobil Arafati namun aya alif lam. Lamun teu make alif lam bi Arafah patah. Fi tasi'idil hijjati dina salapan bulan Dzulhijjah. Sunah direk wukuf di Arafah. Hese ngajelaskeun ada aing can ka ditu. Enggeus sih ka ditu ngan jeung mangacan. Jadi acan. Walil mayiti jeung wawil mabiti jeung pikeun anu meuting. Bimuzdalifah. Bimuzdalifah ta. Tidak tahu Bimuzdalifah ta ngaran tempat alamiah. Bimuzdalifah ta di Muzdalifah. Wali romil jumari jeung pikeun nganenggor jumroh. Jumroh kabagi sabaraha? Asala si anu tilu. Jumroh. Aqobah aya jumratul wusta aya jumratul ula. Ana ula. Siripot sing ana ula cenah. Fi ayami tasriki dina poe tasrik tanggal sabaraha? 13, 14, 15. Asala si anu tilu. Fayak tasilu maka mandi si jalma lirom yikullin pikeun nenggor salah saban-saban sahiji. Lirom yikulli yaumin, bener. Lirom yikulli yaumin pikeun nenggor setiap poe minha tina eta salas. Goslan kana samandi, kana hiji mandi berarti lamun 3 poe lontar jumroh maka 3 poe eta sunnah mandi rek nenggor. Jumroh itu kan namanya setan gitu. Dongeng kerjaman Nabi Ibrahim.
Fi yaumin nahri dina poe lebaran, dina poe mencit, ari nahar teh mencit. Awas dina ieu teh aya nahar, aya aya dabhun. Naon cenah? Nahar jeung inna a'toina kal kausar fasol lirabi kawan. Inna a'toina kal kausar. Fasol lirabi kawan. Anhar. Lain make hak lamun hak make hak gede mah walungan lamun nahar mah mencit tapi mencit teh juga di Arab. Jadi onta henteu digubragkeun dikitukeun. Keces, tah itu ngaranna nahar. Jadi mencit itu ada dua aya nahar aya dab. Mun dabhun diurugkeun heula jiga diurang itu ngaranna dabhun. Jadi lamun teu apal mah disangkana di Arab teh kejam. Padahal mah lain kejam, memang prakteknya seperti itu. Itu namanya bukan dabhun, namanya nahrun. Mencit. So urangnya bisa embe, mun urang kudu diuk mun embe kieu. Cekes ya mun bisa mah. Sabab onta mah si urat nanti di dia ngagantung dah. Jadi ketika dicekes gitu ge langsung pegat dua nana ari embe mah kudu diurut di belah dieu jeung sapi komo hayam komo mana ieu urat nanti urat aret hayam mah jadi kudu di dieu mencet hayam mah di dieu tah supaya ngumpulkeun naon urat dua. Nah ini lamun nahar mah kitu mencitna. Jadi naon di onta kan tinggal di YouTube kada onta mencit onta itu kan henteu naon teu di golerkeun ngabari soe ngantri si onta teh. Jadi si jagal teh gitu ces gituan kan. Enten naon teh dimurakeun. Hiji eta masalah urang kaduana loba atuh kudu diubrakeun lila mana panjang nih onta mah. Berat. Amma romyu jumratil aqobati. Tuh kan aya alif lam aqobati. Anapun ari nenggor jumroh aqobah fi yaumin nahri dina poe lebaran, dina poe mencit. Fala yagtasilu maka ulah mandi, maka teu aya mandi lahu pikeun romyul jumroh atau yaum kana yaum. Lahu pikeun yaum likur bizamanihi karena deket waktuna yaum min guslil wukufi tina mandi wukuf. Hese ngabayangkeun teu kabayang. Pokona dina ngalontar jumroh aqobah mah tanggal sabaraha 10-nya eta mah naon? Eta mah henteu disunahkeun mandi sabaraha di dinya aya sunat mandi deui. Hiji sunat mandi Idul Adha gitu. Geus saya sakali. Jadi ulah mandi 2 kali. Itu nya itu sunah mandi Idul Adha jeung sunah mandi wukuf misalnya. Wal ghuslun jeung mandi li tawafi bikin tawaf. As-sadiqi anu menuju bi tawafi kudumi kana tawaf kudum. Artinya tawaf muqaddimah, tawaf pembuka atau disebut lagi tawaf tahiyat. Urang makan aya salat tahiyatul masjid. Jadi tawaf kudum itu adalah tawaf penghormatan ka Ka'bah. Ketika orang asup ke Mekah, kita ngelihat Ka'bah maka disunahkeun tawaf kudum. Hukumna sunah tawaf kudum. Wa ifadati jeung tawaf ifadah. Tah ieu mah tawaf anu rukun haji, ieu tawaf anu wajib. Wa wadain jeung tawaf wada. Tawaf wada mah naon? Tawaf say goodbye. Jadi tawaf naon? Tawaf ketika orang ninggalkeun kota Mekah. Sunah eta ge. Wa baqiyatul iksali jeung ari sasesana pirang-pirang mandi almasnunati anu disunatkeun madzuratun eta anu dicaritakeun fil mutawalati dina kitab anu leuwih panjang penjelasanana. Loba cenah mandi sunnah teh, tapi dijelaskeun dina kitab anu leuwih panjang penjelasanana. Nyata anu musonif disampaikan sakitu. Paslun Allah.